Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'd. Ya, para hadirin ikhwati iman rahimakumullah, masih ngahanca hadis-hadis kaitan sarang babul walimah, terkait sarang walimah. Ya, jadi walimah tuangan ya tanapi leuteun anu diayakeun dina acara akad nikah ya atau pertikahan. Asa kumaha parantos kadugikeun ya, jadi antawis walimah teh perkara anu diparentahkeun ku Nabi sebagai bentuk rasa bunga, rasa gembira karena ayana akad nikah. Oke, keur ngulem panginten jami-jami kaum muslimin, oke kaum muslimat supados tiasa ngaduakeun ka dua panganten, maka sebagai rasa kabungah di panganten eta maka anjeunna maparin tuangeun leuteun ya. Tah kumargi hakikat tina pertikahan teh kedah diidharkeun, dibewarakeun, ulah disumput salindungkeun, maka ngahadiran ya akad nikah ya atau walimatul urs ya atau walimatul nikah eta hukumna wajib ya. Malihan kamari aya ancaman pamin teu hadir bari teu aya sebab teu aya udzur, maka faqad asallaha wa rasulah, geus doraka ka Allah oge ka Rasul. Ya. Nya kitu dina hadis ieu pangintennya saking ku wajibna ya kuduna hadir kana pertikahan mau diulam ya anu saum oge nya anu saum oge sok sanaos anjeunna saum tetep kedah ngahadiran. Jadi kumaha cenah eta tuangan leuteunana pan keur saum tuluykeun we saumnya, tuluykeun saumna. Jadi ieu dalil yang memang anu wajib mah nyata naon hadirna nya sanes tuangan oge leuteunana. Wa anhu sareng ti anjeunna qala sasauran qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu ngadawuh, idza di mana dunia diondang hadukum salah seorang di antara aranjeun fal yujib maka wajib datang cumponannya. Nah, tentu diondang dina walimah ya, idza dunia sok sanes disebutkeun tapi tos paham maksudna diulam dina walimah. Fa in kana maka lamun kaayaan manehna soiman keur saum fal yusolli maka ngadua ya, lain salat maka ngadua. Lain salat teh manana doa, ngadoakeun we barakallahu lak, ngadoakeun ka pangantennya barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair. Taya dalilnya di jami anu saum tetap yang diwajibkan hadir. Berarti nyumpingan pertikahan teh teu wajib barang tuang. Urang makan justru nu wajib teh barang tuang nanya. Karena upami bade ka walimah sok teu tuang heula kewe sakalian cenahnya. Teh pas ka itu bongkok pikoro geus sagala beakeun. Jadi nu wajib mah hadirna ngaduakeunana nya nembongkeun kabungah nya. Nah, kabayang atuh nu nikah teu diondang, nu diondang teu haladir, kecewa kan? Ya, matak nu wajib mah sumpingna. Nah, lain barang tuangna. Tapi ku urang kumargi mangtos jadi kailaharan kalumrahan tuangan tinu walimah mah sagala aya malihan di aya-aya, maka akhirnya jadi robah. Sok tujuan orang datang ka walimah naon sok nu kaemut
komo upami anu ngulemna jalma beunghar hajatna di hotel ya makanana catering anu wah berarti kan tos robihnya tos robah naon niat ya ta efekna akhirna teh kaituna jadi wajib maparing amplopna nya. Nah jadi kan jadi masalah ya teh tungtung nama nya leuheung mun aya eta keur eueuh bari undangan aya 5 na apa jadi hadiran kumaha bilih jadi masalah da jeung dulur tetangga sobat di hadiran teu boga keur ngamplopna. Nah, jadi ieu jadi mah tos aya perubahan ya. Nya akhirna nya jadi abot segala rupana ya mata dia tuh fa in kana shaiman falyusalli ditakdirkeun saum tuluikeun we saum tong kagoda ku tuangan falyusalli doakeun maksana suping ngadoakeun ka wali tos ngadoakeun mah balik tong nungguan atahna sugan can dibungkusan tong wa in kana muftiron jeung lamun makan ayana buka maksudna teu saumnya teu saumnya biasa ya biasa teu falyat falyut ya atau faliyat sok tua sebagai orang nyugemakeun oge ngahormatnya ngahormat tutosnya ubikeun tuangan leueun sok barang tua eta walimahnya. Jadi ayana walimah tuangan leueun tina pertikahan teh nya sebagai rasa syukurnya ya sebagai mulang tarima berarti nu hajat karena anjeunna atau sumping. Akhrajahu Muslimun aidon hadis ieu ge diriwayatkeun ku Imam Muslim oge. Walahu masih dina riwayat Imam Muslim min hadis Jabirin ti hadis Jabir nahhuhu siga diluhur. Jadi salain ti Abu Hurairah kami diluhurkan Abu Hurairah aya di sahabat nu sanes nyata Jabir sami. Wa qala tapi ayat tambihan kieu fa in syaa lamun hoyong toima sok tuang. Ya bisa ngarek batal mangga rek dibatalkeun teu soyo tapi wa insyaallah mun hoyong ada keur saum lebar taroka tinggalkeun atau misalnya ulamana 2 atau 3 nya urang ieu nu bagian kadua ka 3 ya da itu tos wareg aman teu wajib tuang mah nya ya teu wajib tuang wajib mah hadir. Nah, jadi ieu dalil ka urang sadayana ya ngahadiran walimah teh memang perkara anu wajib malihan dianjurkeun pisan dina raraganya tadinya naon ngadoakeun ya ngamuliakeun jami anu ngulem panginten eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ya jadi matak pami jami anu hadirna pertikahan teu barang tuangnya ulah dia kukumaha lahnya buat teuing keur saum atau mungkin buat teuing anjeunna nuju teraraos barang tuang barang leuit penting mah kasumpinganana jeung lain sebagainya. Bari urang mah bageurnya oh ieu si anu teu tuang di gentosan eta ku atahan balager di urang luar biasa di urang mah hajat teh. Nah itu jadi padahal mah teu tuang teh sanes teh nya mungkin keur saumnya. Ikhwan fillah imani wa rahimakumullah ya walimahnya pertikahan ya tuangan tinu walimah aya sabaraha waktosna. Yang nu pokok ya sunnah Nabi ayana walimah teh maksudna ngulem jalma-jalma barang tuang barang leueut oge ngaduakeun teh dina waktos hari akadna gitu ya. Itu lebih utama. Kan diurang geuning aya ari akadama nariung gitunya kewe ngulemna walimahna sabulan gitu kan eta atau saminggu eta kurang pas ya jadi kurang mernah gitu ya. Jadi anu sunnah nama anjuran nama pas akad ya langsung walimah ya itunya itu karena eta kan lebih masihnya enggalnya ngaduakeun kan gitu ya. Urang kan sakayanya
karena misalnya di kawah atau di bumi tangke walimahna di tempat tertentu itu kan ya, bahkan wikayanu beberapa hari seminggu hajatnya. Nah ya, nah tadi aya batasan nanya lamun walimah leuwih ti 2 poe sum'ah kan bisa wae tamuna seueur nya awang 2 dintenkeun nya teu sawios nya. Mungkin kajurung ku seueur artos hayang mere masyarakat teu mungkin kan sadinten mah 2 dintenkeun teu sawios, tapi lamun ka 3 poe 4 poe tah mah ria ya, maksudna sum'ah. Wa Ibnu Mas'udin katampi ti Ibnu Mas'ud radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna qala sasauran qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh ta'amul walimati tuangeun walimah teh awalu yaumin dinten pertama hakun eta hukumna wajib. Nah, jadi mang nu paling wajib mah paling utama mah hakna di hari pertama. Jadi sunahkeun lah, jadi pami urang dongkap ka walimah teh hari pertama hari hana itu lebih utama ya. Terus akadnya misalnya terus ngulam tadoakeun ke urang sadayana. Wa ta'amu yaumus sani tuangeun walimah dina dinten kadua sunnatun sunat. Ya sunat nya misalnya hari kedua ya. Kumargi mungkin ya tamuna seueur nya teu mungkin disadintenkeun misalna kedah 2 dinten boleh lah teu sawiosnya teu sawios. Misalnya untuk hari pertama mah keur keluarga gitu. Hari kedua ke masyarakat umum misalnya karena ya alasan tertentu lah mangga ya. Tapi wa ta'amu yaumis salisi tapi tuangeun walimah dina dinten nu katilu tah ieu sum'atun pencitraan sum'ah hayang kapuji hayang katangan komo kaopat kalimanya diurangkan baheula aya di ka 7 poe 7 peuting nanggap ajan. Nah, berarti kan ieu hayang ya hayang kapuji supaya anu kan ya. Jadi maksimal hari kedua sunnah anjuran yang bisi aya anu ya teka ulang gitu kan boleh ya, misalnya narimalah hari kedua aja ya tapi pamitos katilu mah udah ya katilu kaopat eta mah sum'ah atau ria hayang ka katangar hayang kapuji tu waman sama'a sing saja mah anu sum'ah ya sum'ah teh neangan ya pujiannya mencari pujian atau mau nama meureun pencitraan hayang kadenge si anu mah geuning hebatnya tah si anu ngawinkeun budakna hajata ge 7 poe 7 peuting nangap wayang nangap dangdut nangap apa wah luar biasa sumah eta sumah. Jadi sumah teh hayang kadenge ku batur kahadeana. Nah mata lamun leuwih ti 2 poe kaituna sumah mun 2 poe mah mungkin bisa karena ya waktu kan ya atau jumlahna diundangna seueur atau karena mungkin banyak kerabat itu kan bisa. Tapi pami langkung ti 2 taya sumah tawaman sama sing saja manu sumah sama Allahu bihi maka Allah bakal nyumahkeun ka manehna. Kalau ge bakal dijelaskeun dibewarakeun kagorengan-kagorenganan. Ya kayak kabongkar niatna teh nya mungkin Allah mah nah apa kiamat atau tenutup kemungkinan di dunia. Jadi jamaah anu sombong hayang kapujinya hiji waktu mah bakal tijalikeun aya wae waktuna nya itu. Jadi wa man sama'a sama Allah bih saja manusum'ah maka Allah bakal ngabales ka diri. Nah, jadi ikhwan fillah rahimani wa rahimakumullah Islam masih mere batasannya boleh lah. Ya mungkin kan yang kemudian zaman ya ke orang-orang tertentu mungkin nu kerabatna serelasina siga pejabatnya kan itu bisa. Mungkin teu sehari 2 hari lah. Tak pas ka 3 hari itu enggak boleh. Maksimal 2 hari. Tapi anu wajib mah seharinya, anu wajib mah sehari kan itu ya.
Tamu kumaha ninggal Rasulullah salamanya, aduh rugi ka walimana ge ukur ngampar sakarpetin gitu kan. Daya daging daya roti cenanya eta we ukur susu keringnya, mantega eta ge bari arudunan. Jadi kantos Rasulullah walimana teh nyanukeun udunan para sahabat marawat imah dihijikeun barak. Nya urang mah meureun botramnya botram gitu nya saking ku nyameureun kerjaan. Jadi meunang lamun aya nu nikah gitu barotram arudunan marawat boleh. Geus alus mah kitu silih bela silih dukung. Jadi ulah dugi ka jama henteu walimah gara-gara teu mampu atuh mawa besoknya sakilo ewang tah nu moal daging nu moal beas nu moal cauh sok pasak tuang ku sararea itu. Nah, itu luar biasa. Ya. Tayar rawahu Tirmidzi riwayat Imam Tirmidzi wastaghrabahu tapi Imam Tirmidzi nganggap hadis ieu gorib teh riwayatna hiji. Warijaluhu rawi-rawina para periwayat-periwayat teh rijalus sahih rawi-rawi anu sahih. Walahu syahidun ya anjeunna ge ngagaduhan penguat an Anasin ti Anas inda Ibnu Majah dina riwayat Ibnu Majah. Secara umum lah hadisnya insyaallah sahih. Jadi batasan boleh walimah itu dua dinten. Saja bi langkung ti dua dinten eta kategori sunnah atawa riayah hayang neangan pupujian nya tangke ku Allah dibales gitu nya. Jadi waktu bakal dibongkar aibna kagorenganana nya itu siga korun kan pupujian. Ya mawa hartana itu kan dibawa jeung peti-petina mau ke emas diabringkeun ku istri-istri nu kaleulis gitu kan. Wah aing loba duit ye. Tapi ka zaman nu ngaliwat teh duh si ibu tah ibu-ibu hayang teuing nya boga budak siga korun bagjanya na pujian teu lila langsung kalau dikebruskeun tah kitu. Baheula mah nya kali tah mungkin ayeuna mah nya bisa di waktu gitu kan. Ini waktu mah bakal da kaungkap kabongkarnya teh. Ikhwan bidin rahimani wa rahimakumullah. Walimah memang wajibnya mun aya kerjami anu mampu silakan. Ya seur ulam ya, relasi-relasi sobat-sobat sok ari aya mah tapi hapunten ulah dikomer silkeun maksimal 2 dinten bisi gitunya seueur pisan relasina boleh dugi ka 2 dinten tong nepi ka saminggu gandengan masyarakat 2 poe eta dilumurkan saminggu teh ngal puting we nanggap ya kan eta teh karunya atuh ka masyarakat anu di ya anu di sekitar da di lemur mah kadenge atuh sabaraha kilo mah nya dasar itu kan aya komola urang di tatangga kieu nya hapunten bilih hajat teh di imah lah mun bisa mah ulah leuwih ti sapoe gitu ya karunya masyarakat kagandengan lain sebagainya mah saminggu ya gitu bari organ tunggal dangdu wah tatabuhan ngamun ya kamari ngareakeun Agus geus sapoe tong leuwih ti sapoe gandengan gitu nya maksud teh perlu istirahat ya nu aya hadisna ge 2 poe teh maksimalnya maksimal leuwih ti 2 poe tanah ria tapi kerja manu teu mampu tong maksakeun ya saya aya sakumaha nu pernah dicontohan ku Rasul ya pa Rasul teh bisa beureunya walimah luar biasa atau gampang keur nabi mah nya tapi Rasulullah geuning nalika nikah sang sabaraha garwana kantena nuju dina panyabaan nikah Nabi teh kadang nuju perang ini pas perang aya istri gitu kan hamba sahaya dibebaskeun ditikah waktu harita we harita kene sigana mun urang mah nya nikah misalnya di luar negeri ya kete kan balik ka Indonesia teh meureun walimah deui nya urang mah kan kitu tah Nabi mah teh ketika nikah di sebuah peperangan di Khaibar ya karena saparnya sapar makan bekal ge saaya-ayanya kamu bari perang langsung ya walimah hari sugan balik ke Madinah yuk kan yuk nah, Rasul pemimpin aranjeun ya geus nikah gitu kan diulang deui pesta deui sabulan gitu.
Sakali nari urangnya padahal teu aya nu leuwih mulia tibatan Nabi alaihi wassalam. Mun urang makan teh nya so, keur kamari tak kopi misalnya nikah da teu meunang di hadiran ayeuna geus bebas urang ieu eta mah urang walimah itu tertutup kemungkinan aya teh nya ada kamari mah cenah asan teu ieu cenah ieu. Nah, padahal ikhwan pidin sok tinggal di urang sadaya atanapi pertikahan diundur 2 tahun da kamari kopi teu meunang ke cenah nungguan ieu. Itu kan sim-sim kirang sae ya, kirang sae. Jadi pami kesempatan mudah ya mangga, tapi pami urang teu mudah ya saya ya saya udah Islam mah gampang fleksibel. Tuwan Sofiyah binti Syaibah katampi ti Sofiyah binti Syaibah qala tasawuran asal sawayas garwa Nabi kan Sofiyah ya. Aulama Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam kantos walimah ala ba'di nisaihi kasabagian garwa-garwana nya anjeunna beureuna ya atau mungkin Sofiyah binti Huyai ya bimudain 2 mud min syair gandumnya 2 mud teh pami dikonversi ka kiloan urang teh 1,5 kilo 1.500 gram. Jadi samud teh sekitar 750 gram. Ya, jadi pami 2 mud berarti 1,5 kilo. 1,5 kilo beas Pak. Sabaraha urangan? Ya. 10 urang sekali. Berarti ya, hanya 1,5 kilo gandum. Mula parahnya ya di banyak banget. Mungkin dengan nama naonya gitu kan. Mula ya karena memang dina panyabaan dina perjalanan biasa dina peperangan nikahnya sih ya jadi ya dalil ya Nabi ternyata melakukan resepsi pertikahan itu ya sangat sederhana karena mungkin ya kondisi nalika harita Nabi masih dina proses perjalanan. Nah, tapi kan Nabi nalika uih ka Madinah henteu walimah deui. Ya. So ka eta riwayatna di Madinah walimah deui Nabi teh, ngulem deui, ngundang deui, hajat deui. Henteu. Udah aja sekalinya gitu. Ya paling anu henteu ka cumponan gitu nya, henteu ketemunya paling ketemu ngadoakeun. Udah. Ya, jadi padahal sahabat nu waktu harita hadir mungkin seueur tapi karena memang kondisi dinu panyabaan masih sulit, pailit ya saya akhrajahul Bukhari hadis riwayat Imam Al-Bukhari ya. Tapi ikhwan fiddin nu imani wa rahimakumullah ya contoh di Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gitu ya. Jadi walimahna ya disesuaikan ya, sederhana karena memang kondisinya menuju dina panyabaan. Tapi pengakuan dari Sofiyah ya salah satu garwa Nabi teh tadi hanap yakin keterangan namina Sofiyah ya Sofiyah ya mami tepat panjenengan ge salah satu putri dari pemimpin hiji kabilahnya ya putri ketua suku ya anak ya putri raja lahnya ya, tapi itulah ajaran Islam ya, ajaran anu mudah gampang ya lain sebagainya gitu ya. Hayang hampir sami sareng hadis anu di luhur pangintanya wa an Anasin katampi ti Anas qaula sasauran aqama Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam kantos tinggal istirahatnya mukim baina Khoybaro antara daerah Khoybar wal Madinati di Madinah salah yadin 3 dinten. Jadi 3 dinten Nabi singgah heula perbatasan antara Khoybar sareng Madinah. Yubna anjeuna nya nikahnya ngabangun alaihi Nabi bi Sofiyah sareng Sofiyah. Jadi naon membina rumah tangga. Jadi anjeuna nikah sareng Sofiyah. Nikah istirahat 3 poe. Ya. Kenapa 3 hari? Karena memang sesuai hadis Nabi kalau orang yang sudah menikah kan 3 poe. Ya, mun keur perjalanan eureun teh. Ya.
Ya, 3 poe pas pertikaan. Kalau pemuda itu 7 hari, seminggu ya. Jadi Nabi perjalanan nikah istirahat di sebuah daerah antara Khaybar sareng selama tilu dina. Tilu dina nya. Tong ieu mah nikah berjalan terus tong istirahat 3 poe. Soalnya pada zaman nikah di luar negeri di mana kayaknya 3 poe lah minimal kalau dia sudah pernah menikah. Tapi lamun pemuda-pemudi maka eta saminggu. Yubna alaihi bisofiyah. Nah, jadi anjeunna nikah ya sareng Sofiyah. Ta'ana sebagai pelayan Nabi pada autul muslimin maka simkuring ngulam jalma-jalma muslim ila walimatihi kawalimahna kaulamana. Jadi tos akad diulam ya mungkin perintah Nabi ulam anas ngulam para kaum muslimin. Ya, waktu harita ya aya di daerah eta ya. Famakana maka daya fiha di eta tempat min khubzin tinu walimah teh roti. Ya roti teh kaetan makanan yang mewah. Wala lahmin nya kitu deui daya daging. Jadi makanan daya tuangan anu layak gitu ya. Daya roti, daya dagingnya gitu. Ya karena memang anjeunna dina tendanya di tempat panyambaan ada. Kemudian balik perang atunya ya saaya we. Wa makana fiha jeung teu aya di eta walimah illa kajaba an amara nabi miwarang bil anto teh tikar karpet tina kulit. Jadi kajaba nabi miwarang sok amparkeun we cenah eta karpet. Sama nya tikar tinu kulit. Pabusitot maka diamparkeun. Faul kia maka disimpan asal mah dialungkeunnya disimpan alaiha luhureun eta karpet teh atamru korma tuh dawuh daging ukur aya korma we eta ge menang udunan ti para sahabat marawa eta teh riwayat saya wal aqid teh susu kering teh naon ya kejunya jadi susu dikeringkeun wasamnu teh semacam mentega jadi meureun keur basahnanya jadi selain gitulah jadi selain namanya itu korma ya, susu kering mentega ya si macam minyak lalanya gitu kan jadi kan ya ukur gitu tuh lihat ya Nabi alaihissalam padahal kan Nabi pamimpinnya bisa berenita atunya mencit doma wae mah tuh gampang ya kan bahkan mungkin masuk sebuah daerah di dinyanya ya kan bisa Nabi teh cek yang kedua malah minta 2 tilu mah kan bisa Nabi teh kan tuh ya jadi luar biasanya ya ikhwan gedin ya kami kurang di emut-emutnya naon seueurnanya anggaran negara atau ruatnya uang rakyat teh seueur kaluar teh da dianggo-anggo anu kurang manfaat kamarita agususan negara sigana lain miliaran triliun eta teh kan pas kibrat teh kan sebulan di etana teh budina dilatih di karantina banyak gratis contoh polisi tahun triliunannya kan gede hanya sebatas naik ke nurunkan can undangan makan jadi cobalah lamun mah eta nya dikurangannya bagikeun ka rakyat keur subsidi anu naon gitu keur teu daramang teu mampu itu anggaran wajib kan ya jadi anggaran rumah tangga masya Allah ya tinggal Rasulullah ya, contohnya Nabi urang ya ketika walimah daya daging teh kan teu maksakeun sugan Rasul teh nganggarkeun ya anggaran ieu urang rek kawin nikah kan ya saya ya bahkan waktu sanes mah dibantu para sahabat marawa anu moal korma anu moal susu moal mantega sok dijikeun dahar bareng ya jadi diurangkan banyaknya
pengeluaran negara ya kadang mubadir gitu. Hanya seremoni ya menghabiskan triliunan dalam waktu beberapa hari gitu. Pada tengah laksanakeun amal doraka tuh merenya. Doraka mah lah eta mah atuh urusan tapi seolah-olah jadi wajib ya Allah. Nya keun bae ari mampu mah negarana nya. Makmur mah teu sawiyo siga Timur Tengah mah makmur. Urang negara teh keur pairitnya gitu. Waliyad billahnya, waliyad bi eta kadang pakaian adat sok ikhwan fillah. Teu pakaian adat teh meureun nyieun anyarnya. Sapoe dipakeuna teh mau dipake deui mah nya. Nyewa eta penyanyi dangdut teh nguping mah ratusan juta eta teh budak leutik teh. Aduh masyaallah. Ya emang dangdut kan eta ratusan juta Pak. Nguping mah di medsos wallahu alam. Aduh asa lebarnya, lebar atuh ikhwan fillah. Mun kitu mah donasi masing-masing arudunan gitu nya. Teu urang nya. Tah ieu jadi gambarannya jadi ya Rasulullah sebagai pemimpin suri tauladannya kurang selalu diingat-ingatnya itu, tapi kadang dina praktekna tebih pisannya itu. Padahal Nabi sangat bisa melakukan walimah dengan mewah, tapi Nabi teh justru ngajarkeun ka umatna supaya hidupnya seadana ya. Walimah jadi boleh misalnya pamea pertikahan doma teh aya kan kami aulim walau bisatin kanya sok anjeun walimah sok sanajan ku mencit hiji doma mun aya mun ai eueuh nya mah keur nyaba ieu mah nya nu aya we ya sok anjeun mencit sok sanajan mencit hayam eueuh misalnya nya naon tong masakeun nepi ka teu jadi walimahnya kayak gitu. Jadi Nabi mangka miwarang mencit doma teh da mari dina kondisi mukimnya ke di tempat sorangan meureun aya kukat-kukut bisa meuli aya kitu mah di tengah panyabaan perjalanannya lain sebagainya. Nah, urang mah lainnya justru lamun sapar teh nya pejabat sapar itu kan luar negeri gitu kan studi banding lain ngirit biaya teh kadon wah oleh-oleh ya. Oleh-oleh gitu kan keluarga jasna ge engal pakaianna Nabi mah justru lamun sapar sedemikian rupa hidupnya sangat sederhana. Ya muttafaq alaih hadis riwayat Bukhari Muslim wa lafdzul Bukhari redaksiin lafadzna riwayat Imam Al-Bukhari. Sahihnya taya dalil panginten ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ya. Jadi kumaha kesederhanaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan hijib naonnya lain kabingung lah ka hese ka susah jami nikah sesah nikah teh atawa ieu teh karena urusan walimah tah resepsina nya eta sesama anu ayeuna paling jadi naonnya beban atawa tantangannya keur pamagat tanapi keur eta kan sebenarnya ya. Tapi lamun konsep ieu diterapkeun ku urangnya insyaallah Pak Yusuf mualila sih namanya. Pak Jita keur ngumpul-ngumpul ya gaji pensiunan cenah ya gitu. Biaya pernikahan 100 juta aduh Pak sabulan sakieu wah ieu mah 10 tahunan ngumpulkeun atau ngagandekeun heula eta SK nyicil 10 tahun aduh cai. Kadang kan gitunya ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ya. Tapi memang da teu gampang kan nyaruakeun persepsi teh memang hese teh nya. Kadang anu sok ngaraji ge anger we nya masih keneh dina bab nu kieu mah nya itu masih keneh. Nu terakhir ya kumaha lamun aya dua nu ngulemnya ya dua ulama nya bisa mah hadiran duanana. Ya, kadang leuwih ti duanya, kadang 5 nya. Genep 7 nya mun tiasa mah sumpingan sadayana. Kumaha mun teu tiasa sadayana? Tah mata mana nu kedah diprioritaskeun nya, nu kedah dipayunkeun. Anu prioritaskeun mah anu
nupang caketna ya, atawa nupang payuna ngulem bisi urang teh bentrok gitu nya, itu hiji di Tasik hiji di Jakarta anu ngonang teh, aduh kumaha ieu mah mungkin kan dina waktu yang hari bolak-balik nya mana nupang payun, misalnya payun Jakarta Jakarta heula, payun Tasik Tasik ya. Jadi aya adab aya dikabilih teu tiasa dua anaknya kami tiasa mah sami. Wa rajulin katambi ti hiji jalmi min ashabi Nabi sallallahu alaihi wasallam ti sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam disebatkeunnya saha jalmina qala sasauran idza ijtama'a lamun ya, ngahiji nya atawa babarengan da'yani dua jama anu ngulem, jadi aya dua jami anu ngulem sareng mana atuh nupang payuna Pak Ajib maka sumpingan payunkeun akrobahuma nupang dekeutna tinu eta dua teh baban pantona panto imahna, jadi meureun tatangga deukeut heula nya payun ke ya duana ulama buanan sumpingan tapi prioritas kena nupang caketna ya. Fa in sabaqu ahaduhuma lamun salah saurang di antara dua teh leuwih ti payun Pak Ajib maka cumponan Allah disabako anu pang payuna. Nah, jadi sok anu ngulem teh anu jauh tapi ti heula, anu deukeut panderi nyawaya. Numpang payuna. Tak siguring khutbah itu pernah wae di dieu da, ieu telat wae. Idul Fitri itu kebenaran telat wae. Itu atos nyawayahna wae da sanes ngabanding-banding sanes. Kan aya hadisna ya. Jadi sok sanajan tebih tapi upami langkung ti payun nyawayahna. Sok sanajan deukeut ari telat mah nyawaya. Jadi menghargai yang lebih dulu. Talamun bareng gitunya nya makan udah deukeut heula atunya. Da urang teh jeung deukeut teu segala rupa teh moal jeung nu jauhnya. Ngadi mah secara etika adab maka pang payuna nu kedah dipayunkeun. Ieu adab etikanya diulah leuwih ka nu pangpengkerna dipayunkeun. Nah, ieu mah cenah ieu. Baelah. Payunkeun nu pengker oge da ieu mah rada lumayan cenah ieu. Nah, gitu ulah kitu nya gitu. Ieu taji ieu mah lumayan cenah ieu di hotel ya gitu. Ya lumayan lah gitu. Amplop ke damal kaciring amplop tiket cenah ieu kan gitu. Ya, lumayan dah ngabon kan. Ya, jadi nya kedah diajar lah urang teh nya diajar naon konsisten lah nya kana pangulem teh nya. Nah, jadi salamin sareng maka nu caket payun da upami teu sareng maka nu dipang payunkeunna anu langkung ti payun kan nya gitu. Geuning aya nu komonya 3 bulan sebelumnya 4 bulan eta omat-omatan gitu. Ya gitu. Tah komo tos omat-omatannya kade coba usahanya ulah heula teh kade ka bosan eta ngajawabna siga sieun urang teh moal datang gitu ya pada jauh urangnya ieu teh aya badangna cai gentosna cenah kade aduh set. Padahal urang ge surti wasanaduhu dhafun rawahu Abu Daud sanadudhun wasanaduhu dhaif sanadna dhaif laras numutkeun riwayat Imam dhaif tapi sauna aya di riwayat Imam Al-Bukhari nya Imam Bukhari anu sahih memang kaitan sareng urang barang pasti nya urang masihan oge kan siga nah hadis sahih namanya lamun anjeun boga tuangeun masak naon sayurnya jadi daging kuahnya paksir maha lobaan caina tabagikeun kan gitu tabagikeun teh nu mana heula tah kana tatangga anu paling deukeut panton jadi sama jadi nalika urang merege anu paling deukeut pantona jeung urang nya tah nalika urang nyumponan uleman oge nu paling cakar ya. Jadi maksudna mah kieu lah jadi kasarna nya mun urang diulam ku tatangga deukeut entong dititipkeun gitu. Ya nitip eta teh aduh. Asa nya misalnya sa RT sa RW nya nya sa RT lah nya
KRT kan, soalnya kan, ya, orang boga ulama dua, hiji tebi luar kota, hiji di tempat cairan. Karena kata pajar apa? Ya nitip, teh, ya kirang saya. Dah atau jeung tatangga deket salengkat teu kudu make kaos oblongi kasarna mah nya, teu kudu make sepatu gitu tah. Nah, ya itu sumpingan. Ya, itu ada berapa saya pengaturan nanti nu ajaran urang sah. Jadi ulah anu tebih urang dicungjuk itunya itu. Tapi anu caket ke urang di hari-hari kita kirang saya lah secara etika, secara adab. Eta panginten para hadirin ikhwatu iman rahimakumullah sekedik kaitan sareng bab walimah nya, walimatun nikah atau walimatul urus. Mudah-mudahan janten ilmu nu manfaat kanggo urang sadayana. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.